Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Ku izin Allah, ku kudrat Allah, ku pangawasa Allah, ku keagungan Allah. Kurang sadaya tiasa kumpul ngariung dina ieu haflah, moga-moga dicatat ku Allah Rabbul Alamin jadi haflah anu barokah. Ku idi Allah, ku takdir Allah, ku keagungan Allah, ku pangawasa Allah. Kurang sadaya gempangan di ieu tempat sing ngajadikeun cukang lantaran datang rahmat jeung pitulung mantena. Sabab urang sadar urang mah salah ku manusia bener wae lain malaikat, salah wae lain setan, manusia mah bener salah pada mika boga. Para asatidah, kori-koriah, mubaligoh, tokoh agama, alim ulama, ketua MUI, ketua DMI, bapak kiai, miwa santri, hormatin simkuring, guruaneun bikeun simkuring, ais pangampih pupuhu lembur, bapak kades, bapak kadus, RW, RT, BPD, lebe, tur LPMD, ibu bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Ieu teh judulna teh pangajian, sabenerna ai pangajian hadir ka ieu tempat judulna pangajian, tah ai pangajian hayang naon? Cek bibir hayang ilmu da cek hate mah hayang lalajo urang. Ternyata kuring teh ieu teh nyengareupan jelema garade wadul. Dek teh disebut wadul kumaha antara bibir jeung hate teu jalujur, cek bibir harayang ilmu da cek hate mah lain. Ieu teh pasantren badag, lamun bener harayang ilmu tinggal datang ka pasantren sumping ka ustadna benta ajaran ti kiaina, ta eta bener hayang ilmu, da ieu mah hayang lalajo. Jeung pertanyaan nu kadua, lamun ibu geus meunang ilmu, keur naon eta ilmu? Kaloba jelema harayang boga ilmu tapi geus boga ilmu sakabeung sombong ku ilmuna, berarti ilmu teu cocok jeung dirina. Beuki luhur ilmu teh kututurkeun kudu luhur budi basana. Luhur ilmuna sing luhur oge budi jeung basana, etika jeung sopan santuna. Sanajan si eta tara pidato tapi laku lempah sarupa kitu, tah ilmu geus ngabuju dina awak. Matak hakikat ilmu teh hampura lain robah tiung jeung baju. Geun we tiung mah sarupa kieu asal nutup orat, baju sarupa kitu asal nutup orat, nu kudu dirobah mah eusi hate. Sabab di tiung ngaguyupu, gamis ngangsar, ari hate rudet pan anger kana gosip beuki ngomongkeun batur osok, saha makhlukna pan ieu teh. Sabab ilmu disangka nu robah tiung teh, ilmu teh disangkana ngarobah tiung jeung baju, padahal ilmu mah kudu ngarobah eusi hate. Lamun ilmu ngarobah tiung jeung baju, tah hampura salaki nu bakal stres. Saban-saban deuk pengajian ganti baju we Senin warna bodas pan nganyuk bodas kabeh. Salasa hejo kabeh, Rebo beureum kabeh. Nepi ka Sabtu gunta ganti baju ceuk salaki eureun ngaji teh jangar kana hulu haban meulian baju. Matak nu kudu robah saenggeus urang boga ilmu, tah tanya eusi hate. Sabab lamun jelema alus hatena hampura, lamun jadi jelema beunghar alus hate tak bakal bager. Jelema sangsara alus hate bakal sabar. Duana lagi ibadah anu beunghar ibadahna ku syukurna, nu sangsara ibadahna ku sabar. Nu paling paur mah jelema sangsara tapi rudet hate panasan. Batur nyen gedong nyeri hulu pan si eta mah. Batur meuli tanah retug angen. Batur meuli motor muntaber, batur meuli kongkorong ke rumah sakit, batur meuli mobil da modar atuh Pak. Kunaon eta ku hate nu rudet Pak, keur mah sangsara eueuh pulungeun. Matak hakikat ilmu teh ibarat awak ibu ibarat imah, narek ngeunah di imah bala moal ngeunah atuh beresan. Narek genah di imah belewuk moal ngeunah atuh empel. Ngarah naon imah bersih, ngarah nyaman di cicingan, hirup manusia hayang tenang dina dirina, geura piceun rurujit panyakit nu aya dina diri. Sirik tong aya, geuleuh tong aya, cua tong aya, tah di dinya ketenangan bakal muncul. Moal tenang karek batur meuli kursi keur jelema panasan marakek. Tapi ka bibir jeung irung teh kasalaki teh judang jeding, batur mah kursi geus anyar, aing mah kieu we haben. Kunaon eta teu tenang, hate nu rudet.
Matak tugasna agama, tugasna Quran, tugasna Islam teh esan eusi hate era lamun cicing dina Islam tapi hate ngewa ka batur, geuleuh ka batur, rujit ka batur, sua ka batur, gerak korehan ayat nu mana kudu ngewa ka sasama dina hirup. Eueuh dina Islam mah di korehan ayat teh nah urang teh kudu izin ka batur, kudu ngewa ka batur. Boro-boro mah ka jelema bener, dina Islam mah ka jelema salah ge kudu nyaah ku salahna. Sabab boga patokan jeung modal bismillahirrahmanirrahim. Kalian nyebat asma Allah nu maha welas tur maha asih gerasok bi ku kudrat Allah, bi ki ujin Allah, bi ku keagungan Allah, bi ku kawasa Allah. Alam dunia ieu terjadi ku keagungan Allah, ku pangawasa Allah, cek Allah ismi kacicingan ieu alam dunia ku asma kamu. Gerateangan asma Allah aya rudet da eueuh, gerateangan asma Allah aya benci eueuh, teh gerateangan asma Allah aya ngewa ka sasama eueuh. Sifat Allah ati mimiti Rahman nepi ka aya sobur moal ka anu gorengna matak ampura la ilaha illallah teu ya sifat nu hade iwal sifat Allah. Sifat bapa, sifat kuring, sifat ibu anger we aya gorengna matak ampura awak ibu teh kudu geus leuwih wawuh, urang geus boga ilmu teh kudu wawuh ka diri sorangan. Kudu apal kana rudetna hate. Nu geuleuh, nu ngewa, nu rujit, nu cua, datang ilmu kudu geus bisa dipikeun. Amak kasalaki balik ti dieu menang ilmu geuwat tangkep aya engke salaki bakal tumanya kunaon ai maneh geus balik pengajian jadi lebay sebutkeun ku ibu tobat panjug robah eusihan mata hakikat kahirupan bismillahirrahmanirrahim 30 juz Quran teh ayana dina Fatihah Fatihah teh ayana dina bismillah teh ayana dina kalimat dina huruf bi tah lamun manusia sadar kana kalimat bi moal mungkin aya sombong bisa ku Allah dibisakeun daek ku Allah didaekeun pinter ku Allah dipinterkeun mampu ge ku Allah dimampukeun naon nu rek diaku ku awak urang ibu geulis ku Allah we digeuliskeun mata tong diaku nah geulis teh lain nu ibu lamun mem geulis anu ibu pertahankeun atuh geus kolot teh kudu anger mencrang geuning parewa sabab nu ngaran geulis mah 30 ka handap 30 ka luhur pan geus dicoplok-coplok huntu alalu ngerdudut hiji pohang ngaranna panon geus rada ruam leumpang geus rada rumbang yeung tapi naha kasombongan dikukut keneh beuki kolot teh kudu nambahan kadewasaan ieu mah beuki kolot kalah ka beuki pasea boboloneun kitu petat well tuh patak lamun aya budak ABG umur 20 tahun rada cumentil bae umur 20 tahun rada gumelis bae nah boga modal geulis nu paling paur nini gumelis naon modalna umur 20 tahun datang kuring sarangeo aanana antep lamun nini sarangeo ustad jongklokeun geuwat ka itu sabab teu boga hak patak bi ismi Allah ar-Rahman ar-Rahim gera baca ieu alam dunya teh ceuk Allah ku ismi kami ku asma anjeunna Rahman Rahim cicingan ieu dunya ku sifat welas jeung asih init kaleuweung nyaah kaleuweung moal dibabat neangan sato nyaah kana sato moal diala init ka jelema nu sangsara baca ku asma Allah nyaah kaluarkeun bakal hayang mela toong nu jompo nyaah ceuk hate kaluarkeun sifat Allah Rahman maha welas maha asih nyaah kana jompo hayang ngomean imah lalajo budak bijilkeun sifatnya hayang masantrenkeun tah didinya letak kurang nu kudu ditiron teh sifat Allah taala sabab la ilaha illallah moal aya sifat nu panghadena iwal sifat Allah muncul ke sifat manusia adigung sombong bohong pan teh geus lalieur sagala rupa uring nanya ka ibu ai pangeran ibu saha Allah osok ngawadul sok we ngaku dada dina ngebetemna ge ka ciri gede wadulna teh pangeran ibu saha Allah osok ngawadul osok sombong osok pedit osok ria Allah nu mana nu nitah eta ternyata urang ngomongkeun Allah teh teu wawuh ka Gusti Allah nu sabenerna nu pedit adalah Qarun nu sombong adalah Firaun nu gede wadul adalah Abu Jahal tapi naha urang ngomongkeun Nabi Wir adalah Allah hate cinta ke Abu Jahal mana bukti nusok ngawadul teh Abu Jahal matak bibir ngomongkeun Allah ari hate Abu Jahal bibir ngomongkeun Allah tapi pedit pan dina sejarah nu pedit masih Qarun tapi naha wani ngomongkeun bibir nyebutkeun Allah tapi boga sifat pedit naha ari hate belok anu ngaran si Qarun osok bohong osok pedit osok wadul osok sombong komplit jadi
Keun Allah teh ternyata urang teh naha nu dicare ku Allah bet dilakukeun. Di dieu butuhna makrifat teh, di dieu butuhna wawuh ka Allah teh, wawuh kana parentahna, wawuh kana panyarekna, jeung wawuh kana pituduh. Matak bongkar bismillahirrahmanirrahim teh cicingan ieu alam dunya ku bismillah kalau nyebat asma Allah nu maha welas nu maha asa. Batur teu salat hampura ulah keluar sifat geuleuh kanu teu salat. Kaluarkeun sifatnya watir teuing batur teu salat. Kumaha lamun urang kasawarga batur ka neraka deudeuh teuing nyaah teuing pek deukeutan tanya pangabutuhna naon kahayangna pek deukeutan supaya si itu daekeun salat geus bareng we salat jeung urang jongjon hate Rahman ngawujud dina dirina da urang mah atuh lalajo jelema nu tara ibadah teh lain ku sifat Allah ku sifat diri matak ngancam ke batur nu teu salat jiga doma atuh nyuluduk si itu kerasok lamun dikaluarkeun sifatnya sifat asih sifat melah nyaah kanu jadi budak lamun urang nyaah kanu jadi budak pan sifat tembongkeun sifat nyaah sifat asih jeung sifat deudeuh sifat kana sato jadi nyaah kana sato moal mungkin nganyerikeun sato sifat kana alam nyaah kana alam moal mungkin ngaruksak alam matak bismillah teh sabenerna mah jimata kahirupan mutiara dina kahirupan. Ibu sholat tas sholatnya ngaranna amal ieu pengajian ngaranna amal sodakoh ngaranna amal ibadah haji ngaranna amal maca Quran ngaranna amal maca sholawat ngaranna amal bongkar Quran nu bakal ditarima ku Allah ditilai ku Allah teh amalun solihun amal nu soleh urang sholat karek boga amal urusan urang jeung Gusti Allah tapi mana solehna jeung papada manusia masih kene loba jelema sholat tapi ngomongkeun batur loba jelema anu sholat ngahina batur loba jelema anu sholat tapi ngaragragkeun derajat batur amal boga ka Allahna tapi jeung papada manusia leungit solehna weh matak teangan buka Quran teh amalun solihun tina amal teh kudu jadi kasolehan urusan amal antara urang jeung Allah urusan soleh akhlak urang jeung papada urang artos singkat denge kudu sok ngomongkeun batur teh tarah jempe jadi salatna jadi menang pahala menang ngan engke di akhirat leungit pahala eta nepi ka urang protes Gusti da abdi teh ibadah salat tapi naha pahalana ka mana kumajak Allah dibikeun ku kami ka jelema nu dihina ku anjeun maka doraka nu dihina ku anjeun dibikeun ka awak maneh ternyata bea pahala urang teh lantaran ku cacian urang ka awak batur mata kula sok ngabatalkeun kahadean Allah ku sifat diri urang hartos sehingga ngalahirkeun atuh ibu lamun jelema alus eusi hatena wah dakeurna nahaun beungeut glowing bibir beureum aiteun hasem pamatu da moal ngeunah di tempona ge ajeun hideung kulitna tapi marah mah someah daredeh alus bodi hade basa leuwih alus si eta daripada glowing bibir beureum palebah ditewak ku salaki jadok horea mani tuh mata kurang mah sok poho loba teuing ngalusan awak sok poho kana ngalusan eusi awak sedangkan ieu teh ti luhur sausa pramut di handap saibas dampal karana kurung ngaran kurung kudu tepung jeung kuringna kurung kuring mata cek ilmu kolot naon nu kuring-kuringan di jero kurung korong apan korong mah leutik rujit mincinit ngan pika geuleuheun dangdan seteker kebek make up dipake blush on ongkoh nongtot tina irung da teu sudi ngadeuketan leutik korong tengan pika geuleuheun ibadahna unggal peuting duhana unggal poe sodakohna tuluy maca Qur'anna hade ka masjidna leket tapi muncul asa aing pang ibadahna sombong ngaranna tah eta korong ngaranna kahartos keur maplu ngomongkeun korong aing mah jeung sieun ngagejlok deh nu kadua Pak nu kuring-kuringan di jero kurung sakapeung karung ai karung teh wadah runtah saha eta nu jadi wadah runtah tah ustad teh wadah runtah nu deok nu sengkong nu bodoh nu boloho nu resepeun nu ngewaeun anger nu ngaran ustad nyekelan agama lain keur nu pinter nu bodoh ge pek bere agama lain keur nu resep nu ijin ge pek bikeun patak jadi ustad teh lain anugerah musibah Pak kudu lee hate tong lawanan mun batur baeud urang kudu seuri batur pedit urang kudu mere batur tarananya urang nu kudu nanya da bangga atuh jadi ajengan mata urang ge hayang eureun ieu sok pecakan ku ibu
sanggup teu ayeuna keur awak ibu kudu seuri kanu baeud kudu mere kanu pedit kudu nanya kanu tara dah hese atuh. Sedangkan junjunan urang Nabi Muhammad Yahudi sekalipun ngaledek Kangjeng Nabi masih keneh beteungna diperhatikeun. Bener. Lol Nabi indit ka masjid diseblok ku tai onta nalika gering masih keneh Nabi ngareret ka jelema gering padahal Yahudi bari bibirna ka mana karep. Sanggup teu urang lamun batur ngahina urang tuluy gering eudek nempo beh nu paling aya ge dorakati aing. Berat Pak, berat. Sedangkan disebut warasatul anbiya, pewaris nabi rada era disebut pewaris nabi. Matak beuki luhur ilmu teh beuki bodoh, beuki apal kana ayat teh ternyata hirup teh beuki hese ngantalkeun diri jeung ayat. Matak teu kudu legeg-legeg teuing sabenerna mah hirup teh sabab urang teh can akur jeung ayat anu dibaca. Sholawat di alus-alus tapi naha jeung dulur teu akur ku bibir urang, naha jeung tatangga pasea ku lemay urang. Ternyata si eta karek alus maca sholawat dina bibirna, can alus jeung hatena. Weh, tuh meren kaharti dikitukeun mah. Matak ieu ge awak na ngareneng, hampura nu kudu ngareneng teh lain sabatas awak, cing atuh jeung hate. Awak ngareneng, hate teu ngareneng, da bubar ti ditengok cobrot ngomongkeun nu gigireun. Aing mah deukeut jeung nu genut kuat hiak-hiak bau kelek gitu. Pan awakna ngareneng tapi hate nu teu ngareneng. Coba lamun direnengkeun tanya awak na hate sahingga awak ibu jeung awak tatangga, awak ibu jeung awak batur, awak ibu jeung awak dulur hampura ibarat pakaian anu silih tutupan silih bunian kana aib sewang-sewang. Tuh patak cekolot baheula bismillah teh jang baca sing bener sehingga ku ilmu bismillah teh bisa ngapung. Hiji teh bisa ngapung. Kadua bisa nurus bumi. Katilu kudu bisa ngaleungit. Kaopat kudu teu terak dikade. Cekolot eta ilmu bismillah nepi ka bobog kitu tah. Hiji ilmu bismillah teh kudu bisa ngapung. Pecakan we ibu. Bismillah naik kana puncer tangkal awi tuluy ngoloyong insyaallah modar Bapak. Nah, nana gerhana teh ceramah teh rada gelo ongko bismillah bisa ngapung geuning itu tatangga ngadon pae hampura teu tamat ngapung lain awakna da anu bisa ngapung anu boga jangjang pan urang teu boga jangjang dipaksakeun ge moal ngapung-ngapung tapi manusia boga akal tah nu kudu ngapung lain awakna tapi gerang ngapung rasa jeung pikiranna. Kumaha lamun nu jompo teu boga imah eta teh dulur urang seleyeng ngapung hayang ngomean. Kumaha lamun aya budak yatim hayang sakola teu boga biaya seleyeng ngapung karunya jadi hayang mere toloyong ka tetangga teu dahar seleyeng ngapur kue ngapung kue ilmu bismillah jadi hayang ngajamin didinya bismillah bisa ngapung teh lain ngapung. Kadua ilmu bismillah nurus bumi aya nurus bumi teh teuleum karena perasaan batur mun ibu ngomongkeun batur-batur teu ngeunah maka ulah coba-coba deuk ngomongkeun batur. Mun ibu ngahina batur kadenge kudu dihinana teu ngeunah maka ulah coba-coba ngahina batur. Mun ibu nyiwit ka batur ge nyeri da ibu ge diciwit ku batur nyeri mata geus samat ayeuna tong cuat ciwit ka batur mending ge ciwit awak sorangan. Mun nyiwit awak sorangan ceuk urang nyeri atuh urang nyeri komo bat. Pan teuleum teh. Katilu ilmu bismillah teu teurak dikade. Artina teterak dikadek teh teterak ku panghina batur teterak ku panyaci batur kuring yakin pasantren bobog sabada kieu siswana nepi ka aya 200.000 nah lempeng henteu nah lurus perjuanganna henteu nu ngahina aya nu ngaledek aya nu rek ngabatalkeun ge aya ku sabab lempeng ka Allah taala akhirna ku Allah dijawab ngawujud ladang tina perjuangan sabar dina diri. Nana gerhana bisa sarupa kieu hampura aya nu resep aya nu ngewa bisa jadi atuh kumaha nya ngarepan nu resep mangsa bodoh we kumaha nya ngarepan nu ngewa aku mah hatena da saban-saban nya ngarepan jelema nu ngewa saalus-alusna awak ibu lamun salaki keur ngewa keukeuh moal resepkeun baheula salaki ibu keur resep ka ibu apan anyar pangantenan mah geuning ibu rada keung urang sare jeung salaki teh nya. Geuning baju teh di bakutet ku sarung ongkoh jaket ongkoh tapi aneh da anakan kunaon make jeung anakan padahal ibu rapih di baju teh kunaon bet anakan ku sono ku bogo tak ayeuna geus nini cobaan sare tataranjang kumaha cek si Aki di calana ngewa asup angin sia teh sanajan ibu tataranjang sare jeung aki-aki nu geus leungit nafsu nu aya ge ngadon digeunggeureukkeun di calana geus asup angin mah aing nu jangar. Artina posisi hate
Lamun hate jelema anu resep sagoreng tengna urang disinggerapan ku jelema nu resep kalbisa nutupan. Lamun disinggerapan ku jelema nu ngewa saalus-alusna urang tapi disinggerapan ku nu ngewa bakal nyokelan agorenganana. Matak nu ngaran hirup mah la haula wala quwata illa billah urang ibadah ka Gusti Allah lempeng we tong sabandenge teu teurak ku omong batur, teu teurak ku panghina batur, teu teurak ku pangledek batur. Lempeng we ibu. Tah ieu teh lah lempeng ka mana Bu? Pangajian. Katunuh-tunuh. Lempeng ibu teh teu berpikir nu ngomong kitu pan jadi ka dieu nya. Tah ieu ge nana gerhana ceramah kudu lempeng. Da penceramah atuh pangdoraka-doraka di alam dunia. Berat jadi penceramah teh Pak. Engke di akhirat kuring dipanggil ku Allah taala. Nana gerhana abdi Gusti bener anjeun penceramah sumuhun Gusti. Karena saha anjeun ceramah karena salira Gusti nerangkeun naon ngarah manusia wele nyembah ka Gusti bener karena kami nya ku Allah teh cing cenah urang buka hatena borosot teh amplop bungkul berat jadi penceramah teh berat tuh sabab Allah mah maha uninga nu diomongkeun ieu mah hampura ibu nu diomongkeun ieu mah lah meunang ngarekayasa tapi lautan jero bisa diteleman punten ate deet manusia hese dikobet ibu tong nyanyahoanan kuring disebut alus sabab alus teh karek nempo ngomongna cantang tuh lamun ibu telep ate kuring nu bener gua datang ka dieu teh neangan duit urang teu apal bener mah cek ibu tatu hayang nyaho eta ceramah maneh karena duit karena Allah karena Allah anaji kan teu percaya teh cobaan we engke tahun hareup kulep deui tong dibayar saperak-perak acan datang moal suudon teh ngaranna astagfirullahaladzim ieu hate kuat goreng-goreng teuing lamun kuring nana gerhana di ulam ceramah tahun hareup tong dibayar saperak-perak acan datang moal tareuas hatena matak lamun kuring ceramah teu dibayar tuluy teu datang catat ku ibu artina kuring ceramah na lain jeung Allah tapi jeung duit atuh kumaha eta ceramah deuk neangan duit deuk neangan Allah ampura neangan Allah kan ibarat urang macul bapa macul deuk melak pare belut datang tewa we belut na lumayan jadi duit nama hatur lumayan ngan tujuan maka Gusti Allah anggap we duit mah ibarat belut matak meunang ayeuna isuk ge beak leur belut mah ibu nu kadua ibarat manusia juga belut ai janji tanpa bukti loba waos nyorosos tanpa buktos paribasa demi rakyat si orang garde wadul tah belut gawir nu kitu ngaranna tuh neangan ilmu mah nu kitu we anu teu kabaca ku batur eueuh dina kitabna nerangkeun belut atuh tapi hakikatna tina ilmu ibu lamun deuk lalajo ilmu tina hayam we awak urang teh era ku hayam naon nu teu manfaat tina hayam buluna jadi kok dagingna sumber gizi nokna sumber vitamin dikotokna keur aduk tulangna pan ibu kaum sebelah hayam kabeh manfaat balik kana awak ibu sok ngarennog ayeuna di dieu da moal teu ancur ieu pasantren viral ka sajajagat matak manusia berhargana hampura berhargana manusia kusaha mun hirup bareng jeung Gusti jalma salat kudu jeung Allah ulah salat teh ari jeung Allah keur salat bubar salat jadi ngomongkeun batur nah anu ngomongkeun batur medalin dititah ku Allah harto matak innallaha ma'ana hirup teh kudu bareng jeung Gusti lakonan anu tadi gresok seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara da beurat balik ti dieu salaki manyun we cobaan ibu seseurian hareupeun jelema nu keur baeud insyaallah di dagor termos ibu maksudna seuri kanu baeud teh lain hartina urang kudu ngajak seuri kanu baeud sidik batur keur baeud ibu ngadon seseurian asa diledek kumaha atuh jawabanana hajahatan batur geura bales ku kahadean kagorengan batur ulah dibales ku kagorengan deui tapi kagorengan batur geura bales ku kamulyaan berat saha eta nu mampu nyontohan sarupa kitu nana gerhana lain ustad lain kiai lain ajengan saha geus we langsung Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saban-saban dinten subuh Kangjeng Nabi pan nyadiakeun tuangeun roti ngaranna Aisyah sadiakeun dahareun kanggo naon ya Rasul di juru kota Mekah aya Yahudi anu lolong kumaha ceuk Aisyah pan eta teh sok ngahina ka anjeun keun bae bibirna
Inna ummati la ta'lamun nasai'a. Umat kami teu teu nyahoeun sabenerna mah diri kuring teu apaleun. Tuh, unggal poe ibu ngocobrot we eta Yahudi bari lolong teh. Tong deukeut jeung Muhammad, Muhammad jelema gelo, tong deukeut jeung Muhammad, Muhammad jelema teu baleg, tong deukeut jeung Muhammad, Muhammad teh jelema lieur. Nabi nyampeurkeun, lapar teu anjeun. Kumaha ceuk si itu? Lapar, yeuh kuring mawa roti. Wal eta nu ngahina di paraban. Geus ditu paraban saperti kitu, si itu ngomong deui, anjeun pemuda alus, kan wayahna tong deukeut jeung Muhammad, cua aing ka Muhammad, rujit aing ka Muhammad. Isukna Nabi nyampeurkeun deui, 15 tahun Nabi ngajamin Yahudi nu lolong, 15 tahun oge Nabi dicaci ku Yahudi anu lolong. Apakah urang sanggup mental seperti kitu? Ibu barang bere ka tetangga, tetangga ngahina ibu. Deuk mere deui isuk moal. Ari ibu umat saha? Aya umat Rasul dendaman kieu aing mah teu ngarti. Lamun ibu barang bere ka tetangga, tetangga ngahina ibu deuk mere deui moal. Aya Nabi Muhammad 15 tahun Nabi dicaci ku Yahudi, 15 tahun oge Nabi ngajamin Yahudi anu lolong. Tah ieu umatna cinta Nabi cinta, cing sok praktekeun. Ibu barang bere ka tetangga, tetangga ngahina ibu, deuk mere deui moal. Katareuas wae hate teh. Tanya kuring. Eta kitu bebengok maneh nu pinter ceramah, sapetang nyarita. Mun kuring barang bere ka tetangga, tetangga ngahina kuring, eudeuh mere deui we level penceramah, eudeuh. Eudeuh ngan tungguan opat poe. Mun si itu ngabusa, tuluy leos ka rumah sakit, maot dienrin ku aing jelema kitu mah teh. Matak hampura Pak, urang teh jauh tanah ka langit, lamun urang disebut geus nyunah Rasul. Jauh keneh. Bener. Ini Nabi ke masjid beres jeung si eta. Diji daerah edit ke masjid teh geus nyiapkeun jelema teh tai onta. Nabi ngalibat mur di banjur ku tai onta. Wangsul deui ka rorompokna ditanya ku Siti Khadijah, "Ya Rasul naha uih deui?" Aya nu nyeblok. Kunaon? Ku tai onta. Kumaha ceuk Siti Khadijah? Ibak deui. Nabi lee hate, Siti Khadijah lee hate, nyekruk Islam teh katempok. Salaki ibu tetulus ke masjid anu nyeblok, kunaon Kang balik deui? Anu nyeblok hadek jelema kitu mah. Salaki lee hate ngan pamajikan rudet hate. Eueuh kawani sia mah padahal mah turunan pacet maneh teh. Piraku kudu eleh kana gelut gitu. Ngadon ngabobotohan titah tarung teh. Matak dina agama teh salaki jeung pamajikan teh kudu saimbang, kudu nyekruk. Ini teh Nabi ka masjid, ini teh kapok Nabi. Diseblok deui 3 kali Nabi diseblok, ka 4 kali Nabi ngahuleng. Nah, nunggu anu nyeblok. Nepi ka direret. Datang ke masjid Abu Bakar bertanya, "Ya Rasulullah, kunaon anjeun telat?" Jawabanana, "Telat." Geus. Coba lamun salaki ibu telat lantaran nyeblok, DKM nanya, "Kunaon kamari telat?" Anu nyeblok euy rada gelo aing mah. Kusaha ku pemuda, ku macet nu masjid, serang euy, gelut teh landet. Ternyata urang mah pabaliut jeung nafsu keneh, Pak. Ya, papaliut jeung nafsu keneh urang. Beres Nabi netepan. Abu Bakar ngahareos, "Ya Rasul aya nu udur." Saha Abu Bakar? Itu bumina, ternyata nu nyeblok. Kumaha ceuk Nabi? Saha di antara urang nu boga duit leuwih? Ceuk Usman jeung ceuk Umar teh, "Abdi ya Rasul, sok kadiekeun gunukeun." Kanggo naon? Urang ngalongok jelema gering. Eta teh nu nyeblok Nabi. Leugeudeut ti masjid datang ka ditu, pan si itu langsung ngedeprek sujud, "Ya Rasul, kami dititah nyeblok anjeun ku Abu Jahal. Nepi ka detik ayeuna kami gering Abu Jahal teu nolol-nolol, tapi anjeun nu diseblok nepi ka unggal poe merhatikeun ka diri kuring. Ieu geuning Islam teh asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Iraha Nabi pidato teu, iraha Nabi nyarita henteu, tapi naha Yahudi habita ku Nabi, ternyata dakwah nu paling pantes adalah akhlak. Lain wae tuh. Da jigana ieu mah jigana lamun bapak ngalaman diseblok. Jigana gitu, tuluy itu gering. Di bejaan ku DKM, nu nyeblok maneh gering. Wah, bibirna teh dorakati aing rasakeun. Can sujud hareupeun imah, cado kudu cager kitu. Leungit Allah teh nu aya ngadon sombongna. Mata kalimah la ilaha illallah lain sebatas dibaca dina bibirna, tapi wujudkeun dina akhlakna, cecepkeun dina jero hatena. Matak cekolot baheula tekad ucap lampah, tekad hatena ucap bibirna lampah wujud perbuatanana. Bawakeun kana Quran, bawa kana hadis, bawa kana agama qalbi
qauli fi'li alus hatena alus ngomongna alus pagaweanana nyakruk Islam teh lah ari ngomong jiga nu heueuh ai hate rudet wae saha besok aya raraku kayaknya pan ibu kabudak mah alus gerak gugah kasep netepan subuh kedah tepat waktu kasep manehna ge hees wae piwir alus geuning hate macan kang tu alus matak samemeh urang tudang tuding kana kagorengan batur cukal cokel kana katebalegan batur geura cokelan kagoreng patutan diri sorangan sabab Islam manitah jadi jelema teh nu peureum keur batur beunta keur diri peureum kana kagorengan batur beunta kana kagorengan diri karta ieu mah diuji we saeutik. Lamun ibu init ka pasar papanggih jeung tatangga keur pakaleng-kaleng jeung awewe ditempo ternyata lain pamajikanana bisa teu jempek. Buah. Sakali deui ibu init ka pasar papanggih jeung tatangga keur pakaleng-kaleng ternyata nu dikaleng teh lain pamajikanana bisa teu ibu jempek. Ceuk aing oge. Da kajian pangajian atuh bakal haharewosan. Apal teu nu di panggung saha? Nu mana nu genut naon teh ding nya ge pangajian aing kamari talalajokeun ngalaeng pamajikan batu kadenge kudu gigireun tah ibu hiji waktu bakal boga masalah jeung nu diomongkeun si ieu kabur ka ditu euy kade tong deukeut teuing jeung si anu naha bah beak salaki maneh digogoreng kasih geung we salakina datang ka ibu dikepret ditamping tuluy itu kapangaruhan ku bibir ibu cerai jeung korban budak atau lalajo rumah tangga batur abut-abutan didinya mata kagorengan tong sok dibeja-beja teh didinya Pak tutupan aib batur maka Allah nutupan aib urang tutupan kesalahan batur maka Allah nutupan kesalahan diri urang kumaha sanggup lamun ibu lalajo anu keur beger tuluy ibu jempek ai bieu ungek maneh mah atuh da palabeun ditanya anger wae tuh matak di dieu latihan riyadhah matak la ilaha illallah kadang-kadang dina tata cara maca ge pan barareda di urang mah lamun maca la ilaha illallah aya nu tungkul ibu mun aya nu maot bari tahlil gitu pan nu di juru mah tungkul la ilaha illallah udang-udang dahar sia teh. Isukna teh diajak deui tahlil cing teh bah tahlil deui siap. Acing teh mah kejeung siap kenah cenah tahlil ieu mah teu lila nya heueuh dah hees sia teh mah. Sedengkeun keur ustad mah cangkeul sajam setengah tahlil teh. Aya deui nu gigireun tahlil teh bari ngagideung la ilaha illallah la ilaha illallah cing teh mang naha teu tungkul jiga batur mah tungkul mang budak gideung ngarah teu sare gitu. Ternyata hanya sebatas metode aya deui nu hareupeun kuring bari muter illallah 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 tah eta mah hampura beres tahlil golokok di buruan bawa we ka rumah sakit da isukna teh nu tahlil jadi duaan di dieu ongkoh di ditu ongkoh tina tata cara wae geus berbeda artina sikapi Islam anu dewasa menghadapi perbedaan nu tungkul keur maca la ilaha illallah nu ngagideug maca la ilaha illallah nu muih ge keur maca la ilaha illallah bawa kana nu katilu qalbi qauli fi'li qalbina alus omonganana alus la ilaha illallah tinggal fi'li gawe atuh kula ilaha illallah kumaha cara migawe la ilaha illallah teu aya di pangeran angin Allah teu aya sifat nu Allah teu aya kahayang nu bener iwal kahayang Allah tidak ada keputusan terbaik iwal keputusan Allah. Neng bobogohan geus lila 2 tahun ai ternyata putus geus tarimakeun bisa jadi Allah deuk mere nu leuwih alus peuting ieu ge kanu datang nana gerhana nya dibandingkeun jeung kabogoh maneh mah petot atuh pokona keputusan Allah mah terbaik sagala-gala geus teu kudu rudet Pak geus teu kudu rungsing manusia tinggal narima bener tuh asli keputusan Allah itu terbaik. Kunaon ibu jadi randang orang-orang budak jadi korban rumah tangga amuradul kunaon deuk nuding takdir gitu lain bab takdir innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allah moal ngarobah ka aya hiji kaum kecuali eta kaum menta ka kami dipangrobahkeun tuh geuning hayang robah teh menta ka Allah
Da ngarobah awak urang mah moal mampu urang ngarobah pedit urang moal mampu, ngarobah teu ceureuh urang moal mampu, ngarobah nafsu urang ge moal mampu. Penta atuh kanu gaduhna Gusti, pangrobahkeun hate abdi tina rudet jadi bersih, tina pedit jadi bager, tina salah jadi soleh. Penta kanu bogana. Terus itu. Tah kunaon ibu jadi randang orang-orang budak jadi korban? Lain takdir Allah. Naon atuh? Maneh goreng adat. Talaki keur sare karek ke 3 poe teu usaha buat gandeng di mah molor wae atuh bagong. Salaki nu mana nu daek disebut bagong? Ngorejat eta salaki langsung ngaharewos. Lamun aing bagong berarti maneh bikangna. Kumaha ceuk anak? Mamah bagong, bapak bagong, ari abdi anak bagu saja. Rag-rag talak budak korban rumah tangga amuradul kakara nuding takdir Allah. Nah Allah dituding. Kalakuan urang nu salah nah Allah dituding. Cing atuh beberes. Kumaha beberesna? Lamun jelema salawasna bareng jeung Allah. Ala bidzikrillahi tatmainul qulub. Hatena bakal jongjon lamun hate ngait jeung pangeran. Sanajan dalam keadaan amek nyedak tanaga midek wiwir mah wayahna latihan zikir. Amek ka salaki wiridan ibu. Tagogeun beungeut ibu kana beungeut salaki subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah amak keneh kunyeng sirana yasin. Da yakin salaki teh moal ngamuk atuh. Nu aya ge salaki ngadonangkep bari maca ayat kursi. Nah disangkana kasurupan juri cai atuh. Gobro duit 2 juta emalan ku ibu bari dicawel sadaqallahul adzim. Di dieu fungsina zikir teh Pak. Sabab dina awak ibu na awak kuring aya 2 nafsu, hiji nafsu amarah, 2 nafsu mutmain. Nafsu amarah adalah nafsu nu mata kaduhung ditungtung, nafsu mutmainah nafsu nu mata tenang ditungtung. Deuk teu tenang kumaha lamun hirup sanajan amek tapi wirid nu kaluar. Sok latihannya mun amek ka salah kitu. Dan we sajam pas ya atuh teh yasinan tamat. Mata ngaran kahirupan mah manusia mah tinggal narima. Allah nyiptakeun manusia dina dedeg pangadeg nu sampurna. Di mana ayana? La ilaha illallah. Moal aya nu mampu nyiptakeun makhluk Allah salianti Allah. Jadi ibu menang saha? Cing-cing gresok ari urang aya eueuh da eueuh atuh. Ibu awak ibu nu saha? Nu Allah menang nyieun saha? Menang nyieun Allah. Ibu boga milik saha? Ibu boga rezeki saha? Diserenkeun ka pasantren disodakokeun 2 juta. Pasantrenna anu saha? Daek mere na ibu hidayah saha? Tah ibuna nu mana? Kaharti itu teh. Matakna amal teh ulah di aku, geuning ikut campur Allah teh tuluy-tuluyan. Karena gerhana capetang, dicapetangkeun ku Allah. Bisa dibisakeun ku Allah, mampu dimampukeun ku Allah. Tuluy bisa ceramah ka ieu tempat diguratkeun ku Gusti Allah. Jadi nana gerhanana di mana? Dina takdir Gusti. Heeh, matak tong nyebut alus ka kuring, kuring mah keur ngajalankeun takdir. Tah awak ibu genut bae. Takdirna. Lain imah diet saminggu teu dahar, modar atuh. Ngaruksak awak teh. Manggeus antep lamun dipoto tong nyangeyeng kieu. Tandana jelema teu narimakeun teh. Ceuk kunaon ibu dipoto nyangeyeng? Karek katempo langsing. Bah. Dina foto katempo langsing pan diajak pangimah meber mah. Keun bae geus tarimakeun. Maka jeung senam 2 tahun hayang langsing ngikutin program senam. Ai senam pan eueuh nu balik bajuna ge. Anak merek keteng-teng kaluhur you can see bujal kaciri bujur monoyot. Nah hanana gerhana apa? Pernah lalajo sakali. Tuluy nanya, ari ibu cita senam kieu hayang naon? Hayang langsing. 2 tahun senam, da teu langsing-langsing. Nah hatu langsing beres senam tepan goyobon, comro, misro, liliwetan ongko, beuki lila senamna, beuki badag awakna, beuki gering salakina, mikiran hutang urut goyobon. Matak manggeus hirup manusia mah tinggal narima. Tinggal nampak. Nana gerhana. Ku Allah ditakdirkeun jadi penceramah, teuing iraha tungtungna, teuing 2000 sekian, teuing teu apal abdi ge. Setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya. Teu apa?
Padahal bapak jeung ibu lalajo awak kuring. Bajuna kieu, calanana kieu, di kopeah henteu, make sorban henteu, di tasbih henteu. Kun payakun cek Allah anjeun kudu jadi penceramah. Sanajan bajuna kieu cek Allah kudu jadi, saha nu mampu ngahalang. Ayeuna RW, udang sing badak, gamis sing angsar, sorban cekelan, tasbih cepengan, hampura RW da mulai nu ngulem teh. Nu aya ge cek rakyat kieu, aduh Pak RW anyar tobat. Jadi takdir lain ayeuna baju Pak, takdir mah aya dina kun payakun di Gusti mata ilmu kolot lempang tong dina hayang, cicing tong dina embung. Jadi manusia mah lempang tong hayang, cicing tong embung, saujratna narima ti pangeran. Cek Allah isu kuring kudu eureun, mangga Gusti. Cek Allah kudu cicing anjeun mah di imah ulah loba ceramah, mangga Gusti. Da moal burung hiru. Saban-saban jelema nu melaan ka hayang bingung ngaran. Sok ibu ku nikahkeun budak, pira kadar 5, panganten lalaki aya, panganten APW aya, wali aya, saksi aya, ijab kabul beres. Beres laporannya ke KUA, nyeun surat anggeus. Udah hayang dangdut, tong nuding ka hayang Allah da eueuh malaikat joget di luhur panggung. Jadi dangdut ka hayang saha tah? Deuk nuding ka hayang Allah. Ka hayang nu hajat. Bajidor kahayang Allah lain kahayang nu hajat, hampura kahayang Allah mah modalna leutik, kahayang manusia mah gede modalna, tapi aneh loba nu teu mampu kana kahayang Allah. Kongkorong kabeuli manuk kabeuli kumaha babusum kurban api-api pan jelema teh ngaleh-leh keur kieu ekonomina. Kahayang Allah mah loba teu dicumponan ku hate teh. Kadang-kadang urang mah nyumponan kahayang diri. Deur dangdut, deur bajidor, joget luhur panggung, mijah si eta. Nyawer artis ongkok. 2 poe tungguan, jebleh di juru masjid. Palebah ditanya cing teh mang kamari joget ayeuna ceurik kunaon? Allah bubar hajat ke hutang. Tong nuding Allah, naon atuh lebok kahayang. Matak jelema nu alus teh ngakurkeun kahayang dirina jeung kahayang Allahna. Sakali deui, jalma nu alus teh jelema nu ngakurkeun kahayang dirina jeung kahayang Gusti Allah. Este jangan jalma nu hayang akur kahayang diri jeung kahayang Allah. Bang. Gedong, sigrong, mobil mewah, sawah lega, duit boga, budak sakola, dahar teu kurang, baju gonta-ganti. Tah jelema beunghar mah kudu mere, lain dibere. Tapi naha kanyataan loba jelema beunghar harayang BLT. Tuh, kalau leprok, kunaon eta keprok jeung surak, eta teh kucan kabere. Da lamun geus kabere mah nyebutna teh rezeki anak soleh. Urang teh kudu sadar kana gawe. Nyaho agama kudu apal pagawean dina agama, apal Islam kudu nyaho gawe Islam, apal Quran kudu apal pagawean sanggeus bisa maca Quran, apal hadis kudu apal pagawean sanggeus bisa hadis, apal ceramah kudu nyaho pagawean sanggeus ceramah. Ulah nepi ka monyet ngagugulung kalapa, apal kalapa tapi teu bisa mesek. Nyaho kana Islam tapi pasea wae. Naon beda jeung monyet ngagulung kalapa? Poho. Sabab kaong hadis Nabi, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Allah dek mereka alusan asaha ka jalema nu paham dina agama. Jalma nu apal pasti paham, jalma paham cantang tu apa. Sakledi. Jalma apal cantang tu paham, jalma paham geus tang tu apa. Kunaon si eta loba sodaqoh, loba barang bere, apal bari paham. Loba jalma nu apal sodaqoh tapi teu sodaqoh, loba jalma apal zakat tapi teu zakat. Karek apal teu paham cara gawe. Lamun urang paham kana agama sebenarnya masjid di subuh nepi ka isya kudu pinuh. Katimbang cicing di imah. Ari ayeuna kumaha tah? Di imah betah, di masjid teu betah. Lamun kabeh jalma pararaham kana agama, moal aya yatim kasalangsara, moal aya miskin teu boga imah, moal mungkin aya jompo anu musafir di jalan. Nah, apal konsep sodaqoh kabeh atuh minimal ibu barang dahar dina sakali teh 3 kali, teuneun sacomot. We. Teuneun ibu barang dahar sapoe teh 3 kali, teuneun sacomot.
berarti tilu comot dikana beaskeun artina tilu senok kali saminggu artina sacangkir kali 200 kakak artina 200 cangkir dikana karungkeun artina 2 karung kali sabulan 8 karung beres poe Jumaah yatim geroan jepko geroan bagikeun sabulan sakali didinya Islam rasa kareueut jeung manfaatna lain keprok eudeup moal. Ternyata orang teh terlalu egois Pak, dahar ukur sorangan. Sedengkeun Nabi mere contoh, ya Khadijah, kami mah dahar teh ngeunah, lamun aya batur anu lapar. Patak si teh Khadijah mah setiap Nabi deuk tuang, init-initan heula ka tatangga, bisi aya nu lapar. Nabi hoyong sasarengan. Leugeudeut aya genepan, katempo Nabi nikmat tuangna, lamun loba nu maturanana. Kumaha jeung ieu? Kumaha jeung ieu? Urang mah keur dahar saya mah datang eureun heula nah sieun menta sia eta keur dahar teh aya mah teh jadi ngadak-ngadak teu ngeunah atuh da nah sieun menta si eta aya Nabi mah saban-saban berbarang tuang deuk nedak ya Khadijah pangneangankeun bisi eta tanggal 8 kadituna 5 imah kadieuna 5 imah diteangan sapoe aya 2 ya Rasul aya 2an tadi urang ngariung bebarengan dekul barang tuang katempo nikmat tuangna Nabi lamun aya nu marengan jelema nu lapar artina Nabi teh egois aya urang tuh di tukang ge batur di hareup lapar situ mah gagayem geura sok pikir lamun urang sakali dahar sapiring 3 kali 3 piring teuneun sacomot dikana beaskeun artina 3 senok kali saminggu artina sacangkir tah wayahna rutinan di pasantren ieu geus teu kudu dikomando ku pasantren bawa sacangkir ka pasantren 200 jelema 200 cangkir mun kana karung 2 karung mun sabulan 8 karung bisi aya yatim di pasantren tidinya nyokotna bisi aya jompo hayang dibere tidinya nyokotna bisi aya miskin teu dahar daripada apruk-aprukan ucelak-ecelok kabang emok datang ke pasantren jadi solusi kahirupan nu sabenerna didinya ngaran umat nu sanya teuing jadi artinya dina agama teh kudu mawa kana kasadaran hate mumpang mengpeung di dieu aya pasantren badag siswana aya kana 200 pasantren ieu bakal leuwih badag kusaha di badaganana lain ku urang Cimaung lain ku urang Kota Madia lain ku urang Tasik lain ku urang Garut lain ku urang Cianjur kumana atuh mun ieu Arjasari pasantren hayang gede gerak gedekeun ku urang Arjasari sorangan pasantren badag ari ibu masantrenkeun ka Jawa pasantren ke Tasik pasantren ka Cianjur mending kanu deukeut mah biaya minim bari bisa nganyuk pan hiji waktu mah bakal lahir ieu teh mau balik kondang di pasantren ieu engke mah geus tong Kang Jujun Junaedi tong ngulem ustad nu jauh tong ngulem nana gerhana entong nah budak ibu masantren di dieu tungguan 6 tahun ka hareup pake di tempat ieu keneh capetang nyarita dina agama deuk bener deuk salah keun bae da anu urang bener mah aya saringan di awak urang pake ku sararea bubar masantren ini kalemurna ilmu dipake babari nyampak dina sirahna masantren lila tapi teu dipake beak deui ilmu weh tak gede mah geus 5 tahun ka hareup mah entong nana gerhana ieu bae we aya jamaah nu wani ngalawan gitu aing mah curiga ka salakina mah rungsing da ieu mah asli Bu ieu mah urang kali masantren dididik ku guruna dididik ku kiaina tah engke mah nu jadi MC santri nu ngaos Quran santri nu ngaos sholawat santri nu tawasul santri nu ceramah santri jamaah ieu hadirkeun engke pilih ku ibu ieu budak hade cacaritana alus maca Qur'ana pek bejakeun ka ketua pasantrenna ampura gitu abdi hajat deuk ngundang we ceramah eta santri dipake ku sararea insyaallah maju kahirupan sarupa kitu maka engke muncul ustad di mana Arjasari pasantren mana astagfirullahaladzim gua salah panggung poho tong hohoak teuing anak batur ieu teh salah saeutik tukas jug surak jug ngahoak aing mun boga metoha di dia TPC 2 poe ge pacetnya
Pacet pasir loa hop hop. Pacet kampung. Oh. Nah, itu beda saeutik nih. Kiai di mana? Kiai di mana? Di pesantren Baitul Hikmah. Aya kebanggaan. Poho temen nih. Kitu da saya teh makana nyusi ku di kagorengan mah salah saeutik ge yai aing. Maklum ya tuh tak tektok ngomong ge dahar ge acan temen. Asli ya. Itulah metode sabab salila na budak masantren, salila na budak apal Quran, apal hadis, apal kitab jeung segala rupa, lamun mah teu dipake bisa jadi paroho deui. Nu paling paur akhlakna kembali ke laptop. Ladang masantren teh liur ibarat cai anu meragrag kana daun tales. Kunaon eta? Kunaon eta? Lantaran teu dimanfaatkeun ku halayak umum. Mata kuring mangarepkeun ieu pasantren badag di dieu wayahna ibu ieu nu hadir jigana aya kana 1000 urang. Mun 1000 urang boga budak 1000 tah hampura taun hareup nu masantren ka dieu bakal 1000. Tina saurang hiji insyaallah beuki ngabadagan ieu pasantren. Heuda kitu-kitu keneh ilmu mah kitu-kitu keneh. Deuk neneangan ka mana ge kitu we Quran ge dua rupa nyarek bener. Nyarek bener deh nitah bener nyarek. Heuh kitu keneh. Matak enggeus engke mah tong jauh-jauh teuing pasantren teh. Ieu nu deukeut gede. Sehingga muncul engke teh balik ka sohor. Di mana? Di Baitul Hikmah. Dan nagarhana moal ngora wae. Kiai Haji Jujun Junaidi moal ngora wae. Nah. Opa Jo, bisi ka urang. Ade ulah boga metoha eta. Digana teh usaha 2 poe teh moal teh nyeniran hayam metoha kieu. Menantu teh usaha 2 poe moal teh juk kieu kur titit bener hayam barang lebok beuki usaha tara moal teh kitu. Bari gigireun menantu. Asli. Tah sehingga urang teh kudu paham konsep ilmu. Ternyata al ilmu nur, ilmu teh sing jadi cahaya. Ibu apal teh bahwa umat Islam lamun penting-penting teh aya sunnah ngaranna tahajud apalnya. Tapi palebah ditanya, osok. Apal ilmu tahajud tapi teu tahajud, apal ilmuna leungit cahaya. Ya. Kira urang deuk nanya. Ada yang ngomongkeun batur dosa. Kus apal lu. Ayo boga harta tuluy pedit dosa. Waduh bener dakwahna masih eta batari. Dosa. Ngahieuna batur dosa. Pepedeng kering popolotot kasalaki dosa. Nyaritakeun ai batur dosa. Nah geus nyaho teu eureun-eureun. Apal ilmuna tapi teu bisa migawena nyaho ilmu leungit cahayana. Harta. Apal ilmu tapi leungit cahaya. Di mana atuh cahaya ilmu sebenarnya? Qalbun salim dina hate nu bersih. Lamun jalma hate bersih boga ilmu ampura boro-boro mah kolot budak leutik bakal diharga. Nah, da budak mah dijamin ku Allah taala yuladu alal fitrah dalam keadaan suci. Orok boga ceuli, teu pernah orok tu ngadenge kana kagorengan jempel we. Lamun orok boga ceuli geus bisa ngadenge jigana bapana moal teu dijejabna naon risia. Orok boga panon, tapi teu bisa nempo. Karan orok geus boga panon, tapi teu nempo kan. Dalamun orok geus nempo, aduh, arek 30 poe pamajikan ngalahirkeun. Bapak geus kakateyepan, mun cek orok asiana naonna geus bogean. Ku sabab orok teu nempo, jempling we nepi ka ayeuna rahasia indungna teh aya di orok sebenarnya. Kejeung aya orok digiwing heula dipisahkeun. Dipisahkeun heula ka kamar sabelah, deuk naon teh. Mun ceuk urang nya orok hek nempo ai mamana naonan kitu urang dipisah. Orok bogaeun suku bogaeun tapi teu bisa ngalengka. Orok boga hate bogaeun tapi can boga kahaya. Artina yuladu alal fitrah manusia nu kembali kana kesucian teh tempo we akhlak orok boga panon teu bisa nempo kagorengan, boga ceuli teu bisa ngadenge kasalahan, boga suku teu bisa ngaleng kasalah, boga hate nyacas bodas teu pernah aya kagorengan. Itulah kembali ka orok.
dan gede 3 tahun. Der pasea jeung budak tetangga silih cakar jeung rancucut tempo ku ibu 5 menit pakalengkal. Coba ieu nu geus jebrok. Boro-boro geuleuh ka tetangga, boro-boro pasea jeung dulur, keheul ka salaki 2 minggu teu diolok ku nu kieu mah hese damang. Bisi bapak hayang apa? Saha makhlukna? Di dieu lalaki kudu masantren, di dieu lalaki kudu boga ilmu, di dieu lalaki kudu deket jeung santri, jeung kiai, jeung ajengan. Naha keur ngalelempeng anu bengkok. Saha anu bengkok? Ieu. Matak lalaki teh kasar. Lamun lalaki kasar, ibu leuwih kasar. Lalaki lembut, ieu mah nya ogado. Kan bingung yang hareupan awewe sarupa kitu, di kasaran kalah jigarek ngakan, di lembutan kalah ngolomo. Didinya berarti lalaki kudu boga prinsip dina agama, ilmu pengetahuan, naon ilmuna? Lalaki diciptakeun ku Allah dalam keadaan kudu sabar. Tak rata-rata ke rumah tangga nu montok ibu. Lalaki mah peot, nah ngabatin ceu. Sabab makhluk paling aneh di muka bumi adalah kaum ibu-ibu. Deuk teu aneh kumaha geura sok bapak pikiran, bapak usaha menang duit 3 juta, bikeun geus isa mah tah duit 3 juta. Isuk-isuk cek bapak mah cing minta 20 keur bensin, mere kan kumaha ngomongna? Tah gantian. Ari ibu cager. Makhluk paling aneh. Matak butuhna pasantren, butuhna ilmu, butuhna agama, butuhna Quran teh keur ngalelempeng anu bengkok. Bener. Kudu rumasakeun geura. Sok bisi teu percaya. Di kasaran kalah beuki kasar, di lembutan nya ogado. Budak balik sakola ngadulang layangan bari saragam can dibuka. Pan ieu nu hohoa. Saragam teh laan heula, sapatu laladok. Der sia mah ngadulang layangan. Kumaha ceuk bapak? Tong kitu. Kumaha ibu ngalawan bapana tong kitu? Tong kitu. Kumaha ceuk ibu? Lah, ngadidik kitu patut paklaka budak teh beuki edan kitu. Matak napalkeun ilmu teh keheulaanan ka batur, keheulaanan ka dulur, keheulaanan ka tetangga. Napalkeun ilmu urang masantren teh ampura keur napalkeun ilmu kanu jadi nur jelema nu paling deukeut saha? Pamajikan urang. Tak ieu na gerhana teh leuwih teuing gitu nerangkeun ilmu ka ibu-ibu. Kuduna keur pamajikan urang, tapi urang teh can boga, enggeus keur ibu. Asli. Pak. Oh, teu sudi teuing. Nah, nepi ka. Aing ngajodohkeun teh atuh jeung budak ngora, lain anu kolot gitu teh. Tah cenarana hoream. Cida sia teh. Aya nu belah ditu. Ieu cenah aya nu 60 bah. Kawin jeung nu umur 60, pelebah sare teh haben mencetan jeung ngabal seman. Ream. Ieu lalu tik teuing. Butuh ilmu. Jelema nya ngarepan alam dunya butuh ilmu. Jelema hayang beunghar butuh ilmu. Ibadah ge butuh. Matak alhamdulillah lahirna pasantren Baitul Hikmah di daerah Pacet ieu teu salah euy. Di daerah Pacet ieu insyaallah jadi berkah keur lemur urang. Engke sok ibu barudak sakolakeun, barudak pasantrenkeun. Jeung sistem cara urang saling percaya antara guru jeung ustad. Ulah budak disindrek dijingjing bedog atuh. Aya nu di luhur panggung, bapak-bapak terus guru-guru ngaji, da teh ladang pendidikan pareto. Kumaha sok ngaji baheula? Sok ngadongeng. Kumaha ngaji baheula? Perjuanganna. Tag tektok dina maca, kurang bener maksudul huruf. Baleno ku panghapus, janoo. Balik ka imah ditanya ku indung, kunaon ujang janoo tarang? Dikebung usaha ku guru ngaji, awas ya lamun eureun ngaji. Ini teuing ngaji di imah dihoak datang ka ditu disiksa, hasilna pasantren ieu. Mun ayeuna budak dididik kitu. Polisi.
Matak paingan barudak ayana luhur elmuna, hebat keserjanaan anak, tapi mental Pak teu saluhur kana ilmu. Ya, asli. Daya teh ibu-ibu teladang sakola baheula leumpang nyeker ongkot. Coba budak kurang. Nah, data yang sakola kalau mau dipangmelikeun motor. Mental geus beunang. Heeh. Tuh, kubeureukeut kan rumah sangat. Matak hakikatna mental nu kudu beunang. Matak geus ayeuna mah mun masantrenkeun di ieu tempat di Baitul Hikmah. Apaan bari maca itu. Sieun salah deui tah. Serenkeun ka guruna, mangga gitu Pak Ustad, Pak Kiai, Pak Jengan, nyangakeun pun anak, kupeurieun emak balelol teu bisa maca Quran, atuh budak masing paseh maca Quran, pangmenerkeun makarujul hurufna, pangbereskeun panjangjeung ponokna, beh dituna sing mampuheun nerjemahkeun Qur'anna, sing apal ilmu tafsirna, adituna deui sing bisaeun migawena, mangga ku emak diserenkeun, kudu aya seren tampi. Ieu mah aya ka sakola umum jiga nu heueuh. Alhamdulillah pun anak pintar bahasa Inggris. Ayo pelebah budak teu bisa ngaji, teu innalillahi aca. Ulah kitu. Lain ulah bahasa Inggris dari pesantren ge ayeuna begeus dialajar bahasa Inggris. Lain ulah pek bae ngan nu paling pokok utama mah eusina hate adalah Quran. Quran heula cenah dibebaskeun kana hate, Inggris mah engke deui. Hartos udah bingung atuh digoda aku bebengok HP apa nih. Kolot oge der TikTok ah. Salakina mah ngek nanggung jagung. Salakina ngek nanggung jagung menang duit 50 pikeun ka pamajikan. Lumayan keur kuota. Eta geus aya kuotaan kamera dihareup mana di haben ayo ging ayo. Salakina ngaliwat keur nanggung jagung da diseretkeun ka ditu era. Parah. Hadirna pasantren teh ampura. Merek kaberkahan keur lemur urang nu sakola jauh jadi deukeut. Matak ieu nu hadir aya 1000 na kuring yakin. Tahun hareup atawa penerimaan siswa baru bulan Juli mun teu salah, bulan Juni akhir. Sok sing gairah sing semangat tong nyakolakeun kanu jauh itu. Bisi mahal-mahal teh. Ieu we nu deukeut urang gede. Ya. Lebar kan aya kanu deukeut mah bisa bertemu jeung ustadna unggal bulan pan rutinan di dieu teh sok tanyakeun ka ustad kumaha perkembangan pun anak sakola zaman baheula tuh lamun inung bapak datang ka SD atawa ka SMP kumaha pun anak tos pisaeun maca atawa teu acan Pak Guru ceuk guruna teh tak TikTok keneh wayahna diajar di bumi mangga Pak Guru coba nu ayeuna orang tua datang ka sekolah kumaha pun anak teh teu kengeng bantosan Pak Guru. Nah, nepi ka beda pertanyaan. Kolot baheula bertanya tentang kemajuan pendidikan anak. Nu ayeuna kalah nanyakeun, nah pun anak teu kengeng bantosan. Ceuk guruna teh naha da diasupkeun kabeh oge deh ka guru mah teu adil. Pedang we jeung guruna deuk balik kumaha ilmu lamun guruna dimusuhan ku kolot. Sabab barokahna ilmu ngan dua-duana, Pak. Barokahna ilmu ngan dua. Hiji budak alus ka indung bapak, dua budak alus kanu jadi guru kan dua-dua. Hiji budak alus ka indung bapak, nah kudu alus ka indung bapak ku ilmu sabab indung bapak nu ngamodalan, nah kudu alus ka guru sabab guru nu ngamodalan rohanina. Dua insan eta nu ku Allah diangkat darajat lamun budak alus ka indungna alus ka bapakna alus kanu jadi guruna ampura didinya sanajan ilmu dengan saeutik tapi berkahna bakal loba aya doa ti duaan ti indung bapa jeung ti guru. Matak ayeuna nu dibunuh karakter teh murid kudu samplak ka guru. Matak ilmu teu pati manfaat nyaladangna teh eta ka guru ge nyuratan aduh ngaWA Pak Guru mah hadir. Maka jeung aya emot lope Pak Guru ahli lieur aing mah. Zaman kuring da ajrih keneh ka guru teh atuh. Zaman bapak ajrih keneh ka guru. Rentang-rentang guru datang. Murid baheula nyumput. Sieun. Kopeahna diteuneun dina meja, murid nu wani cicing na meja padahal nempo kopeahna bubur.
Nu ayeuna kopiah guru dipake ku manehna. Atuh guru koka tetengan di mana kopiah akang? Kerasa Pak, bisa percaya ada meureun pesantren juga pasti nempok kaburan murid. Kan baheula mah seperti itu nu kajadian. Guru leungit di kelasna. Budak cek guru jarempe nya bapak aya kepriogian heula jempling. Guru can balik, haramani balik. Padahal guru keluar hore. Balik euy. Aing nepi ka lalieur. Dihancurkan pendidikan orang ku bangsa batur mata kampura lamun budak ayeuna rada lebay. Mun kana beger tah. Ditetah ku indung rada hese, nyai ngumah wadah, engke mamah, nyai atuh mani da keur maneh keneh, engke mamah, nyai atuh sasapu, engke mamah. Coba cek ka bogona, nanti ketemuan pada Isa di atas makam. Oke. Geus teu apaleun birrul walidain sing alus teh ka inung bapa lain alus ka bebengok ka bogoh darengekeun keneng tah indungna kalah kabangga alhamdulillah pun anak mah 2 minggu di Pangandaran teu uih kitu jeung saha jeung ka bogoh lain alhamdulillah reuneuh maneh teh teuing lamun pendidikan kolot baheula teu wani mikeun anak babarengan jeung lalaki tanpa akad nikah bener teu Bu? Matak salamet kolot baheula mah Pak. Padahal Quran teu katalar, hadis teu kaaji, pasantren teu loba, ustad teu rabeng, tapi naha pendidikan agama nyecep dina dirina. Hoy ayeuna hampura ustad babalatak, Quran geus hampir katalar, hadis geus hampir kaaji, tapi naha teu neurak-neurak kana hatena. Ternyata godaan leuwih gede batan eta. HP urang geus di dieu HP teh saku. Bager di luar di kamarna ngutak we keur ngomongkeun salakina. Bibir nama jigan moal aya bapak nu paling kasep. Bewir. Nah hate dina HP nama. Kalau ki aing balik usaha buat ngegubuk duit. Jadi aya nama nu nyieun dosa teh lain bewir kokod. Dayo oge bisa jadi dayo ge moto urang cepret foto tulisan cuk saha negerana kasep teh tempo irungna gitu. Apal. Nah, ari ka kabogoh nepi ka hormat na beak nari ka indung bapa leungit hormat geus kagoda awak. Padahal nu mawa kabarokahan di rumah indung bapa jeung guru. Tamata ka guru mah kudu ajri, ka kolot ge kudu ajri keun ka kabogoh nu paduli teuing. Teu kudu ajri teuing ka sia teh. Ieu mah jiga nu hareueuh atuh. Apel, aana teu ngarokok. Ceuk lalakina teh tinggalkeun dompetna. Da langsung tampil atuh solusi. Bios cecah abi heula angge. Coba ieu nu geus kolot. Abah naha teu ngarokok, beak duit eureun bau belenok deuk es tamu. Cinta sesaat, Pak. Tapi cinta inung bapa ka anakna, cinta guru ka muridna abadi langgeng salalawas. Tanya ka guru, 300 murid katalar dina pikiranna, kabayang raraina, kabayang kaayaanana, kabayang bajuna. Mata guru maloba ngadoakeun ka muridna, saha eta nu didoakeun? Barudak nu alus ka guruna, nyantel kana hatena. Gusti berkahkeun ilmu nu dipetos dipaparinkeun, sukseskeun kahirupan. Mata loba murid anu sukses lain karena cerdas jeung pinterna, tapi aya doa teu nu ngaran guru-gurun. Asli teu kudu dicaritakeun ku kuring. Teu bodoh. Kabogoh mah ngara repot neng. Jiga nu hareueuh teu apal harga token. Teu apaleun harga beas disangkana beureun kawin teh kitu. Demi cinta, ayo beas mah modar lapar. Ada teh manis, enggak ada. Ada juga teh ajah. Eta bebengok lalakina ku ngarayu, biarlah teh ajah kan manisnya ada di kamu. Coba geus kolot kieu. Aya teh manis, eueuh na ka mana duit kamari gula geus beak deui. Geus beda. Enit-enitan bawa motor beberek-bekan, mogok di jalan, didorong kuduaan, kumaha ngomongna iin dia. Coba geus kolot dibonceng ku motor bututna, gajeleng haritakeun dijejak motorna ganti cek aing boga motor. Matak hampura apa? Cinta sejati mah inung bapa ka anak, guru ka wakiruman tata'alamahu minhu, gram mulyakeun jalma nu geus mere ilmu saha eta? Heueuh guru pasantren,
guru SD, guru SMP, guru sanawiyah, guru pesantren, tak muliakeun geus. Bisa urang ngamuliakeun kono jadi guru urang, ngocor doana ka diri urang, maka Allah tinggal tak nyieun ijabah. Mata loba murid nu sukses lain ku pinterna, lain ku cerdasna, tapi aya doa nu ngaran indung bapa jeung guruna. Mata ladang pesantren teh atuh dua-dua, alus ka indung, alus ka bapa, alus ka guru. Artos bab coba ibu keur aya indung mah jadi panyarenean boga hutang gede datang ka indung kunaon maneh beungeut buat ramijut gitu loba hutang mamah ka mana ka Bang Emok kumaha cek indung jual tuh domba bapa maneh beresan hutangan kudu eureun tina Bang Emok jadi solusi eta kolot lol deui ibu rumah tangga datang ka indung kunaon maneh balik sesorangan teh jeung salaki pasea mamah kumaha cek indung nyai kade bisi godaan jeung halangan rintangan mending isu perang tepungan deui nu jadi minantu maneh kudu milu ka emak nyuuh tah indung urang hareupeun minantu jang hampura budak emak baung jeung pedegongna maneh pamingpinna ngan ti ayeuna ka hareup sing kararuat rumah tangga nyuuh eta nu ngaran indung kunaon make jeung nyuuh ridho ragrag darajat indung urang hareupeun minantu sieun anak aut-autan rumah tangga eueuh we indung coba ibu deuk ngomong ka saha ka tetangga kunaon euy maneh balik jeung salaki pasea kumaha cek tetangga bae nah mah jeung bae aduh ustadna lagi moal teh hayangeun ka maneh nyaho mata pendidikan nu paling hade adalah indung pendidikan nu paling hade adalah bapak pituduh nu paling hade adalah guru mata dua rupa eta we keur ngajamin kabagjan urang mah hiji indung bapak kadua guru birrul walidain sing alus ka indung bapak nu kadua waqiru man tata'allamahum minhu mulyakeun jalma nu geus mere ilmu saha eta guru matak doana ge pan aduh kahiji ngadoakeun indung bapa kadua ngadoakeun guru-guru urang keberhasilan pendidikan teh lamun budak geus kitu hiji geus eling ka indung bapana dua geus ngait hate jeung nu jadi guru insyaallah ibu manfaat ta ilmu sarjan ngan sakedeuk ampura rek ini teuing pan aya hiji deui tapi masih kan dipacet teh teuing di mana tong mari lo cari cing mah di dieu deuk naon riweuh teh pokojong milu cenah urang entong ah deuk naon milu dipanggilingannya video sabaraha jam jamannya setengah jam dari itu jam 10 jadi geus meneng ngukur waktu alhamdulillah setengah 10 beres sim kuring ukur bisa ngadoakeun ka pesantren ieu sing istiqomah atuh ibu jeung bapak ge sing saladar bahwa ieu pesantren teh butuh siswa butuh murid butuh santri daripada urang nyakolakeun kanu jauh mending ge sakolakeun kanu deket mudah-mudahan hiji waktu 10 tahun nu bakal datang 20 tahun nu bakal datang lahirlah qiraat internasional qiraat nasional di mana di pesantren Baitul Hikmah lahirlah penceramah anu hede lahirlah penceramah anu hebat di mana eta di Baitul Hikmah moga-moga ibu sadayana ku Allah diijabah kun payakuna Allah marengan ka urang sadayana sim kuring atas nama Nana Gerhana sakitu nu kapihatur bobo sapanon sareng sapakan mugi agung cukup lumbur jemar sihampurana paralun anu kasuhun waninggalun di pamri billahi fisabilil haq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.